Ulin jauh keneh ieu teh. Nih bawaan asa mawa bata hebel. Kantong mirebo. Ah, aing mah. Undangan heula tempat pangistirahatan. Hah. Pengunjung teh can datang. Yo, barang-barang geus aranyar datang ya super ya. Gula, gula aren ya, aya gula aren. Kalapa. Cau, cau. Cau pisang. Tuh, singgarantung. Diobral. Ieu mah. Tuh, talus ge ieu mah talus aralus unggul ieu mah. Haripu. Talus ge hararipu. Ah, beri nungguan pengunjung datang. Rek beri ngopi heula. Ngopi heula ye. Ayo ngararopi yuk. Dari ya. Itu nanti gula aren loba. Ah, beri ngopi beri nungguan anu. Ya. Nu pengunjung datang. Nyantai heula ya. Mobil. Batur marake mobil. Pak. Aing mah geus biasa lempang. Jangan warung lah. Lah dia ya bangun warung. Meuli taleus ah ka ditu jeung bekel. Mah tuh kieu tuh. Ya aing kuat juga tuh. Ah. Ngopi heula ya di dia ya. Ye. Gini juga si Ihun. Oh, naon? Kurang enak mah dagang tah. Nih, sebenarnya loba pangabisana segala dagang. Dagang namanya tadi dia ngadon di dia ngontrak ya. Aing meuli menta we. Nya meuli aing da itu menang ngamodalan. Ih, sing karunya tuh aing mah rek ulin ka ditu. Hayang bebekelan. Nyangke kurang di ieu asal urang ada urang modal kudu ieu ah. Oh, geus aing meuli lah 4 karungan mah. Oh, kan kurang teh. Oh, itu si ada dagangan tuh jauh kieu. Emang ieu lembur naon? Lembur itu naon teh? Ieu teh. Legok. Kampung Legok, Desa Cikaret. Sukabumi. Ah, iya mah ieu. Parapatan. Bebuneran, buneran ieu ieu teh. Tah, buneran anak besi rek nu malampir. Buneran leftover. Oh, katanya pokoknya nyara ripang lah warung ieu ya. Hud, aing mah lila atuh nya. Aing bahanan atuh Hud meuli kalapa 2000-an mah. Oh, kun kurang di ladangan. Sabaraha hiji? Ya 2 berarti 4000-an. Da ai ieu mah tong dikeresekan da ah geus we kieu. Oh, pedah murah. Nya heuh, jeung we kitu. Aing emang mangkaning jauh keneh aing asa bikin riba kieu. Oh, baiklah. Heuh, tuh man. Heuh, ya. Heuh, ayo. Aduh. Capek euy. Oh, iya meureun. Pantai Citeplus teh. Ah, ka dieu we ah sugan. Anu wawuh. Rek menta nginum. Wah, gua jelema euy. Era aing. Kalapa pamer si Ihud piceun we ah riba-riba. Jadi ge loba mun kalapa mah ah. Aing kenal jeung ka Marura eueuh. Alah, kunaon euy loba cai. Ah, neng rek ulin ka ditu ah. Ka laut. Ka laut kadinya teh. Rek mandi. Rek babaseuhan ah. Aduh, indah euy. Ah, rek turun ah. Rek ningali itu tuh aya kuda. Aduh, indah euy. Lautna kotor. Ieu mah. Ye, aya kuda euy. Hai, halo kuda. Kuda urang sieun nya. Urang mah bager moal naon da. Urang mah rek ka dieu. Rek ka cai. Rek guyang di cai laut. Aduh, koton ombakna. Galalede ombak teh euy. Aneh dia ka cai. Aduh. Ombak enakeun euy. Ih. Wah. Enak ombak. Ih, ombak sih. Power, ombakna gede euy. Wah. Oh, laut teh kos kieu. Aing sok hayang nyaho deukeutan ku aing ah. Ih. Ah, aing sieun kieu geuning budak. Oh, aing ngajauhan ah. Indah euy. Alam Indonesia teh. Parutan ah, punten. Cai meni loba parahu nu ngantai. Kakarak euy ulin ka dieu. Paur betah we mun balik. Ah, rek ngendong we sugan di dieu. Tadi ge si Ihud ieu, aing rek neangan gitu ngendong mah. Kata coba kuda. Alah, kuda. Aing sieun kuda. Sugan we si Markonah di dieu ah. Markona. No, no, no. Hai Markona, yo Kang Asep. Kan kieu sieun. Aing kudu mapai sisi lah leumpangana. Sieun ah. Teuing jiga nu amekeun cai teh ka aing. Padahal mah urang teu boga musuh. Aduh, ombak enakeun euy. Wah, ombak. Aduh, aduh. No, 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 no. Ombak gede euy. Aneh rek modal. Power ya ombak mah. Gede. Ah, aku nak bilang ieu ya. Ah. Neng rek moyan ah. Pak. Ya. Aduh, indah euy. Ah, indah. Ah, neng rek moyan ini ah. Ya. Aduh, enaknya euy. Capek neng ka bawa ombak. Aduh. Wuh. Nepi euy. Ka pantai. Aing membawa koper berat. Wuh. Markona. Ah, ah, ah. Markona. Eh di dieu. Aing mau piknik. Dia mah mun enak resep ka dieu mun loba batur mah euy. Yo main geleng wae. Makasih meureun neng keur moyan di dieu. Asik. Aing biasa asa ngegejug ge roda teh aing aja. Main geleng wae. Aing juga ada runtah. Ieu teh baju lain runtah. Jelema. Oh, baju jelemaan. Lah, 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 lah. Eh, mana keur naon abinya? Nengkor. Piknik. Ya masuk aya wae. Di ditu aya, di dieu aya. Rek jadi buaya naon? Aya apa naon uat liwat. Urang mah ngajar piknik ah. Arek ngilu. Oh, arek ngilu hayang tadi itu jalan-jalan. Oh, tadi itu namanya Oh, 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 buru buru. Ayo tuh neng rek jalan-jalan urang rek mawa koper, ayo ulin. Ayo tuh. Ah, neng mah hayang belah dia, mun belah dinya ah. Naonnya? Sieun. Sieun. Hayang hayang ka jero neng mah itu. Oh, meh meh ti lalap ge meh mah kapanggih. Eh, gitu ah. Neng mah hayang nu rada jero. Ieu mah ombakna saeutik ieu mah. Dangsa bisa teh dangsa. Eh, dangsa mah tuh bisa, Neng. Kita. Eh, Berilit. Berilit. Bisa aja. Golo bisa naon. Ame nih mihar-heuras. Iya, eta ombak. Oh, itu nih. Aduh, ombak enak. Aduh, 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 aduh. Aduh, ya Allah. Ari neng kunaon? Iya, labu. Hah? Aduh, udah udah. Ah, si Amari kemana, Neng? Kunaon atuh? Hah?